Iya hampurannya Bu wayahna ka anak sing tegasnya sebab kieu ke urang ka anak can pernah nita salat can pernah magahan ngaji can pernah masantrenkeun anak nita salat ge can pernah urang paeh bae eta beak dikakeyak eta beak dikakeyak naon sebabna teu salatna teh ku peda korotna can pernah nit Allahu akbar deuleu rarepeh bae deuleu menjelema meureun sadar oh deket aing keneh mah deket aing mah jauh bae atuh edan deui apa bedanya kamu dengan hotspot tahu hotspot dia itu nyambung ketika didekatkan ketika dijauhkan nyari perangkat lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah aghithni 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 sari'an bi'izzatillah Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa ashrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khazainil ulumil istifa'iyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wal rutbatil aliyah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Allahumma 'allimna min 'ilmikal makhzun Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana min 'ibadikas salihin Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asy syahidin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Para kiai sesepuh-sesepuh kampung setempat guru urang anu tadi tos masihan wejangan Kakandal Mukarram Kiai Haji Aljani doakeun kabeh sing cagerak aparat desa RT RW lurah jeung reng-renganana masyarakat panitia ibu-ibu nu geus pohara hadir dina ieu tempat mudah-mudahan urang kabeh dihampura dosa sing asup ka surga tanpa dihisab heula babarengan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala shalawat jeung salam mugia salilana dicurah limpahkeun kanggo junjunan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Tadi urang geus menang ilmu loba guru kula kakak kula ieu mah beungeut lain hideung kurang caang ieu mah kasep henteu goreng henteu anggap bae nempok kadalnya tadi ge kula turun tina mobil air parawan sasalaman ceurik aya suganti boga orang sukuna katincak ku kula katampi elmuna ti guru urang tadi mudah-mudahan sing bisa ngamakena sing bisa ngamalkeunana
pan bikang mah ngaji marajin asup hiji keluar tilu. Urang hirup di dunia dosa loba ibadah tara ari ngomong embung ka neraka berarti sia kudu boga kawauh orang dalam eta. Coba eta matana ulah nempokeun beuteung bae ka dieu sia. Ieu pangrasa aing tadi tungkul bae ngadenge aing ceuli aing ngadenge ieu. Eta cenah beuteung heueuh aing ge rumasa. Aing ge lieur ieu awak eueuh cangkengan ieu. Geus cicing Bu, jalma lintuh mah ulah gagabah, pangheulana sia asup surgana. Sebab ci kiai nu ti heula ka surgana nu paling berat timbanganana. Ya, cicing sia. Hadir mah tuh cara bapak-bapak di jero masjid husu, tungkul bae kueh beak. Ya, cicing mah urang ngaji bae nya. Ngaji bae supaya bebeunangan. Motor teu boga STNK, SIM teu mawa, helm teu make, lampu merah ditabrak, ari ngomong embung ditilang berarti kudu boga kawauh orang dalam. Ngandelkeun awak urang mah eueuh jeungeun. Berarti urang kudu boga jalema anu nyaaheun ka urang. Berarti kita itu bukan mencari orang sakti, bukan mencari orang hebat. Sia jawara teu teurak ditembak, teu mempan dikadek. Lah jawara ge saruan nincak tai kotok mah jengke. Kita ini nyari orang yang sayang sama kita. Apa artinya kamu punya suami tampan mapan tapi nggak bisa ngehargain perasaan? Apa artinya kamu rumah tangga berlama-lama kalau hanya bikin hati kamu tambah terluka? Ingat ya, luka itu tak punya suara, terkadang air mata jatuh tanpa bicara. Sebenarnya banyak orang yang sedang tidak baik-baik saja, hanya pintar menyembunyikannya. Bahkan ada orang dalam keramaian, hatinya kesepian. Sepi itu bukan ketika kamu sedang sendiri. Sepi itu bukan ketika semuanya telah pergi. Sepi itu ketika tidak ada Allah di dalam hati. Aingnya di dia mah al-mukarram, di mama titah meuli galon aingnya sana. Oh berarti Pak Kiai di rumah takut istri. Bukan takut istri, aku hanya sadar diri diciptakan menjadi laki-laki, bukan untuk menyakiti tapi untuk melindungi. Kiu. Ya cicing. Doakeun abdi sing sehatnya. Rumah tangga mah ieu geus 22 tahun Kiai can boga anak. Karak pamajikan doang anakan 5. Kehela, kita bicara tentang kasih sayang. Ini bicara tentang rasa, kawan. Bisa redih cenah ieu. Jika nama loba second nih ya. Bu, ari ibu nyaah ke anak. Sampai anu ngajual sawah kolot mah jeung hajat nyunatan anak. Anak mah eueuh ngajual sawah nyunatan kolot kan. Ih seserian bae. Tuh hadir mah cara MC kalem be jiga tai palim. Ari ibu nyaah teu karunya teu ka salaki. Terus mun salaki paeh daek ilu dikubur. Kadenge sungut pamajikan sia. Mata kana mah teu percaya ka jelema aing mah. Ngomong basa cayut, aku cinta padamu. Tak ada yang bisa menggantikan dirimu di hatiku. Percayalah hanya guludug yang bisa memisahkan kita. Ngising siana helm lah. Salaki paeh mah ceurik doang nu heueuh. Beres idah bae naik NMAX. BL hideung, bibir beureum, uncla anclek.
ulah saserian mikir. Ya tiung hejo ieu loba amat grup cingcau tanaon deh. Ya, cicing lah. Ceramah itu bukan tentang merangkai kata, tapi bagaimana abis ceramah dapat chemistry-nya. Ulah ngan ukur menang seuri, urang kudu aya ilmu nu kabawa balik ka imah. Tadi urang guru urang ilmu geus loba, tinggal dipraktekkeunana. Ayeuna mah imah nambahan bae kula mah nambahan. Jujur ya, jujur. Kasepan nu kahiji, kasepan nu kadua, ngomong sia. Ngomong sia wae. Cekek wae ge. Ganeng. Nyaho aing ngerasa. Tapi hati-hati, Allah itu maha bijaksana. Ada yang ganteng nyebelin, ada yang hitam ngangenin loh. Aing ge rumah sah. Tadi ge aing pas datang dihareup, nek tadi mah nek asup kana gang ieu horeng teh asup mobil. Cenah dihareup bae cenah aya satpam. Pas dihareup aya satpam, nyamperkeun ku aing dibuka kaca. Nyamperkeun sugan teh mah kaca kesalaman horeng nanya, kiai lain. Ih tolol. Ih tolol colok matana ku aing. Aing ngaheuleung mah. Sik aing mending digegel curugna lain. Sakia aing make peci haji. Dangdan geus doang Batman. Masih kena curiga. Kiai lain. Atuh nu salah lain panitia. Emang beungeut aing nu kurang memadai. Pan aing Ki Aljani mah kan katempo tongkrong kiai nanya. Pan aing mah doang nu ngariung bae. Ya tuh kumaha aing bae. Deuleu tutunjuk pecina benerkeun kumaha aing bae. Kecuali aing make peci make cangcut ibu atuh peci aya tuh kumaha aing bae kieu ya aing geus teu betah di Indonesia teh kieu Bandung ngatur makana aing mah jujur geus teu betah di Indonesia yang pindah ka Gajrug aing mah ya. Deuh hihihi atuh geus aing moal anggeus-anggeus ieu ngaji ieu megatan bae ieu. Iya gara-gara ngajurut tadi ada dan kobat doang kieu ya. Kakieu gitu tunjuk bae. Insyaallah. Enggeus ya aing di lembur mah aing hideung-hideung ya ustad aing sia ieu. Di dieu mah aing pake cocokan bae kudu kieu. Bo, katempo. Iya mending beuteung offset daripada huntu offset. Tadi ge aing asar dirangkas manggi ibu-ibu huntuna offset. Nyelah motor teh hirup-hirup pas hirup motorna teu lempang-lempang cik aing mana bisa jalan giginya agak masuk cik aing giginya teu jelas geus nyaah ka pamajikan nyaah ka salaki Masya Allahnya urangnya nyaah ke anak kan eta anak paeh kayak dibakap gitu eta dulu anak diasup yang kayak bodelan kolot kan nyaah ke anaknya anak macan pugu nyaah ke kolot boga anak 11 kolot napaeh eta nu ngajikeun mah moal anakna moal pasti ustad menang nyewa menang mayar kan jadi kadang-kadang dipikir ya anak naon manfaatnya coba mending dikirim ke Palestina pakai cocok bom bu nggak sudah tual noel bae ya guys cicing tapi pan kolot mah indung bapak nyaah ke anak nyaah ge kana pujitna doang kadang-kadang karena akhirat nama teu nyaaheun buktina loba nu bisa maraban bisa mere jajan tapi teu keras karena urusan bab salat kami mah baheula bu pan bapak abdi mah anakna 16 ya tuh kumaha bapak aing bae deuleu si eta mah komplain bae deuleu ieu uyuhan salakina hirupnya bapak aing nu boga pamaji anak 16
nenden saham henteu mak aing ge happy bae murukana mur aing ngajuru langsung sagede kieu atuh longsor mah aing baheula cenah ge pernah di KB temempan haju dikabehkeun deuleu ditambahan deuleu pan ieu aing loba musuh kieu nya Bu ya abdi mah keur leutik eta dulu ya keur rada alit lah pas lagi imut-imutnya hewa ka aing deuleu hewa ka aing aing amit-amit ayeuna mah Pak kolot abdi mah eta ka anak eta galak abdi eta baheula lamun teu ngaji ya teu ngaji sorogan gitunya 2 poe ke aing ngalaporkeun santri aju menang 3 poen ke aing digero ka imah geus bebari nyekel duit aing saran bae dibere jajan horeng kerewak bae suku aing di talian pan baheula mah eta lamun kusen teh jandela panto aya erang-erangan eta suku di talian digantung di luhur hulu dihandap inceung bae doang berek diranjap pan aing tulung-tulung ka indung mi tulungan kumaha ngomongna aing mah anak 16 pae hiji mah moal keleungitan aing nyeri takana hulu angen nyeri kan bahasana kieu aing anak loba parabaneun haju sia teu salat teu ngaji di dunia sia musingkeun aing engke di akhirat sia musingkeun aing mending dipodaran ku aing bahasana kitu tapi lamun zaman kiwari kolot kos kitu ka anak dilaporkeun geus ka polisi kamari bae ge ngaroko di sakola ditampilin ku guru dibejakeun ka indungna dilaporkeun ku indungna polongo baheula mah aing dicabok ku guru bebeja ka kolot ditambahan makana nu ayeuna mah loba nu bararego eta teh lain bentuk kasih sayang eta ngajarkeun polongo nya polongo hitut dibekep diambean ku sorangan polongo sia eta aya nu leuwih polongo ngaranna Belakok Samidin Belakok Samidin mah eta meuli es krim di Alfa pas dibuka ngebul lain dihakan ditiupan Belakok Samidin sia eta ngaranna ih sia nu parah cicing lah cicing anfusakum wa ahlikum nara jagaan kumaraneh keluarga maneh tina seneraka nu hese teh lain maraban anak pamajikan nu hese teh ya ngajagaan tina seneraka mun ala kadar hayang maraban anak pamajikan doang mah teu kudu jadi jelema jadi bebek bae hayang bisa maraban anak pamajikan sakola sampai jadi sarjana teu kudu jadi bebek ge bisaeun bebek wak-wak jaluna hiji bikangna 40 eta bikang nu 40 isuk-isuk ngendog kabeh pernah teu aya bebek sakola SD urang mah kudu bisa ngajagaan anak pamajikan tina seunerak rukun Islam salat nu 5 waktu pan di lembur abdi mah eta pan di dieu mah pan aya nu ka Jakarta heuh aya nu ka Cinglu heuh aya nu ka mana ka Kalimantan di lembur abdi mah eta aya nu nyeuseuh ka Arab di bejaan sasarengehan sia eta mah teu jelas kan datang ke bulan Sapar langsung nyeun imah meuli sawah meuli mobil haju ngojok-ngojok pamajikan aing cik nyana teh haji emang boga salaki ustad ka harti kitu kan bulan Sapar mah mulu dan can mulai haju nu hajat jarang nu paeh ge kan eueuh geus cenah ilujeng kulaba engke ka Arab deui kulaba ge nyeuseuh di Arab 8 bulan hasilna imah mobil sawah geus tinggalkeun salaki kitu mah hayu ka Arab ge diuruskeun di PT
Kan pan pamajikan aing pan pinter jawabna pan ngarage pamajikan ustad wa. Cik pamajikan aing teh nuhun ece pangajakna katampi kawatirna. Ngan abdi lamun ilu ka Arab ieu jeung ece bingung ninggalkeun salakina sebab salaki aing mah Haji Asep nyusu keneh. Ih tanyakeun ki Aljana ge nyusu keneh. Ngeureunna nyusu anak mah gampang make Pepsodent, panas, temempan, make gambir pahit eureun. RT nyusu ka pamajikanna di gambiran pahit, ka dapur nyokot gula, digulaan. Enak anu ti Kalimantan, anu ti Jakarta tiap bulan ngiriman. Kumaha ngomongna ka pamajikanna, "Neng, ieu jeung jajan jeung maraban anak." Sakitu doang. Haju kumaha nu kamari cukup, sakitu doang. Sugan ngomong kieu, ieu jeung barang hakan, ieu jeung jajan. Ngeun lamun budak teu salat, omat ulah dibere dahar, omat ulah dibere jajan. Pernah teu kos kitu? Teu ngadidik kana ibadah, kana nyatu bae. Makana darajat teu naek-naek, sarua jeung akur kulantaran anu dipikiranna kejo pangeusi beuteung. Makana darajat sarua jeung nu kaluar tina eusi beuteung. Otak nok otak kejo. Katakan gitu diajarkeuna. Keur boga duit maka salaki romantis nyebutna ge ayah bedul meureun. Teu gablek duit menyebutna ge si botak. Ya, dengekeun. Coba Pak hampurannya sing tegas coba kana bab ibadahnya. Eta budak anu sok salat jeung nu tara salat beda karakterna. Lamun budakna disiplin salatna, engke ka kolot eta sieuneun. Sieuna ieu hujan. Hujanna mah hiji ngeun baturna bae nu lobanya. Teuing lah. Hujan itu tidak menghalangi, hanya membasahi. Lebih baik terjebak hujan di saat berjuang daripada terjebak rasa sayang namun akhirnya ditinggalkan. Kiu. Ganeng ini ngarti henteu lah. Makana hayu anu embung dilunjak ku anak, hayu didik dileletik anak dengan tegas. Kasar jeung tegas beda. Ai kasar mah kieu teu puguh-puguh batur dialungkeun ka sawah. Teu puguh-puguh batur dipantek jeung bata. Ai tegas mah kieu mengarahkan anak dengan cara dipaksa sedemikian rupa agar anak takut sehingga anak mengikuti apa yang orang tua perintahkan. Bu, kamari aya tetangga abdi datang teuing teu nanya ge. Eta kan mainna kan ustad. Kieu ngomongna, "Ka Haji, tulungan aing. Aing ku masyarakat mah ditokohkeun, dihormat, dimuliakeun, ku anak mah aing diisingan. Pan aing teh kokolot lembur, jeung lembur ge kolotan aing. Isin aing mah ka masyarakat, kamari masantrekeun anak, kuat tilu mobil dibawa bapana mamangna uwana. Datang ka ditu urang mau ngobrol keneh jeung kiaina, anak mah geus balik kana ojek. Coba ka Haji abdi minta jampe nu manjur supaya lamun nitah anak salat langsung nurut. Dititah suatu ngalawan bae, cik abdi teh gampang, make ayat kursi, ayatna dibaca, kursina dibabukeun kana huluna. So, jajal. Bu, jahekeun ya. Asyaddun nas azaban yaumal qiyamah man jahala ahlahu. Jalma anu di poe kiamat paling parah disiksana ku Allah nyaeta jalma anu membiarkan anakna dina kebodohan. Bodoh karena urusan ilmu agama. Anakna teu dititah ngaji, anakna teu dititah salat, anakna teu dititah Jumat, dibiarkan bae nyatu be nyatu. Makana abdi titip. Ya, coba nu moal paeh ngacung, coba mana? Ditanya seserian bae aing malah lieur. Coba anu moal paeh ngacung. Arek kiai heula apa rek jamaah heula? Ih tolol kiai heula cenah.
aing jauh-jauh ka dieu didoakeun paeh. Coba mana panitia? Ieu jelema teh lain sih. Pangrasa ka aing tita tadi ningtingan bae ieu. Aku salah apa padamu, Beb? Tadi peci di komen. Ditanya cenah meuning kiai heula nu paeh. Aing 2 kali bae ceramah dahareupun ibu ieu. Edan aing mah beneran aing. Bu. Paeh moal. Moal. Kayak aing can nyambung kana tema encan ya keur malapah gedang heula aing. Kotok jago gerek ngabintih ka kotok bikang tidak langsung nyamperkeun jangjangna sisiripit. Main cantik dulu bos. Pan sia ge main bola tidak langsung kana gawang dikocok heula. Nyah pan urang ge mau bikang ajak ngabaso heula. Beulikeun martabak 2 loyang heuh. Haju bapana kena HS di eta teh disogok pakai jarum coklat 2 bungkus ah. Cicing. Wayahna lamun karunya kana awak urang ka anak kudu tegasnya. Pan aya eta keluarga nu kieu ya, dengekeun aya eta satu keluarga nu kieu. Bapana tara salat, anakna tara salat, pamajikanna tara salat, minantuna tara salat. Nyatu gawe HS. Nauzubillahi min. Aya teh anu sakeluarga tara salat. Ih, bating torek nauzubillahi min. Pak. Orang tua jangan merasa sudah sukses. Kupeda anakna geus bisa ngalah duit. Tapi karena salatna can disiplin, salah seta. Tapi sanajan anakna pangangguran, can bisa ngalah duit, can usaha, can katarima gawe, tapi sholatna disiplin. Itulah orang tua yang sukses masa depannya. Sebab kieu punten ya. Misal anakna can pernah dititah ngaji, dipagan teh ku kolot aja kolot sarua PA deui. Boro-boro ngajarkeun anakna, titah maca alam nataro kuat nyasab kana alam nasro. Kolotna ditanya surat apa itu baru dengar surat 2 alam Pak Kiai horeng alam taro jeung alam nasroh goblok sih. Haju anakna goblok di anak lalakina ndek akan nikah cik panghulu baca syahadat dulu cik minat panganten lalaki at-tahiyatu cik panghulu goblok saya suruh syahadat bukan tahiyat sabar panghulu kege syahadat maka panggih di tengah atuh nama. Pak, bapak abdinya, ai ibu abdi mah geus maot sing dicaangkeun di kuburna. Geus 12 tahun yang lalu. Aju bapak aing panceurik baju kawinkeun deui ku aing. Ih. Atuh jama aing hirup deui moal. Anak mah bisa nganturan sanggup, pan teu bisa marende mah, Bos. Makanya kadang-kadang goblok eta. Bapak hiji bisa kawinkan anak 16 ay anak 16 goblok tuh bisa kawinkan bapak hiji kolot nek kawin ge kuat ku anak diulah-ulah sia bae ge dikawinkeun teu pernah dilarang-larang kolot hayang kawin dilarang-larang goblok. Makanya jadi anak yang peka ge. Kita ini manusia bukan pohon pisang yang pakai jantung tapi nggak pakai hati. Ya cicing sing galaknya mun anak tesalatnya sebab kieu eta urang indung bapa eta mun anakna can daek salat sanajan geus baleg anakna geus kawin ya anakna geus boga anak deui tapi anakna can daekeun salat eta indung bapana selama hirup keneh masih wajib tiap waktu nitah salat anakna geus rumah tangga cenah di Kalimantan telepon salat dia salat awas dia kuai dicoret tina kakak waduh. Iya lain lalagaan bu. Abdinya pernah di WA kumait di jero kubur.
Iya tuh aing mah teu wajib diimankeun ieu. Aing mah teu asup rukun iman. Siap percaya nuhun teu percaya aing merek balik ieu. Mang gue pikirin. Hidup mah jangan pernah hidup dalam tekanan, Bos. Karena hidup itu butuh kepastian. Sama wanita juga butuh kepastian. Jangan gantung mereka dengan harapan dong. Udah siap sama kak kiai masya Allah nya. Asal hirup memang. Iya penyakit nama iya. Iya hampurannya Bu. Wayahna ka anak sing tegasnya. Sebab kieu ke urang ka anak can pernah nita salat, can pernah magahan ngaji, can pernah masantrenkeun anak, nita salat ge can pernah. Urang paeh bae eta beak dikakeyak eta. Beak dikakeyak. Naon sebabna teu salatna teh ku peda korotna can pernah nit. Allahu Akbar. Deuleu rarepeh bae deuleu. Menjelema meureun sadar. Oh, deket aing keneh mah. Deket aing mah jauh bae atuh edan deui. Apa bedanya kamu dengan hotspot? Tahu hotspot? Dia itu nyambung ketika didekatkan, ketika dijauhkan nyari perangkat lain. Doang nu heueuh keur kieu memakai tiung. Balik masih tiung hiber kana paku. Jol bae aya tamu pupar-papar neangan tiung aigep kana kokolor salaki. Pak, pan ayeuna mah kieu dengekeun. Pancena mah haji ongko muludan tapi cacahana kana salat. Dengekeun ku sia. Saya ini menceritakan tentang substansi daripada maulid. Pan poin ayatnya tadi dibaca. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kalau kamu mengaku cinta Allah, cinta Rasulullah, buktikan fattabi'uni, cara ngabuktikeunna turut laksanakan perintah Kangjeng Nabi. Mana perintah Nabi? Wajib jeung sunah. Nu wajib mana? Salat. Sia muludan beak 50 juta. Ai beres muludan nu ka masjid beungeut na eta bae pemain lama. Atuh heuh beungeut na eta bae. Kayak anu paeh ganti ku RT hiji. Gerage. Kadang-kadang naik muludan mah eta, heureun naik ka masjid ge. Beres bae muludan, ngolowong deui ta masjid. Kalau ngaku cinta Allah, cinta Rasulullah, bukan hanya sekedar baca sholawat, bukan hanya sekedar marhaba, bukan hanya sekedar mengadakan perayaan Maulid Nabi, tapi lebih daripada itu yang paling utama adalah fattabi'uni, laksanakan yang diperintahkan Nabi Muhammad. Karak sia, najan ngomong cinta Nabi, cinta Rasulullah, ari sia teu ngalaksanakeun perintah Nabi, ngising sia na helm. Jadi muludan dikatakan sukses lamun beres muludan nu salat nambahan, nu ka masjid nambahan, nu maca Quran ngalobaan. Pan ayeuna mah boro-boro jalma awam, boro-boro jalma bodoh, ustad kiai ajengan di imahna teu bogaeun hanca maca Quran ayeuna mah. Hatam Quran teh lamun ilu MTQ saminggu, musabaqah tilawatil kuburan anu paeh. Eta ge diupahan saminggu 300.000 plus 4 kali takbir 10.000 rupiah. Makanya kolot baheula mah pinternya mun urang naik dahar panas keneh digebung. Dia mah pugu panas keneh tiupan heula. Naik nginum panas keneh digebung. Tiupan heula makruh. Jadi lamun barang dahar inum anu panas-panas eta makruh sebab ngarusak ana huntu. Tereh murag huntu. Lamun huntu urang murag maca Quran makhrajna moal bener. Gerage anu gigi hareupna coplok titah nyebutkeun makhraj sok ngempos. Di bejaan saya tambah zazerian bae. Keur ieu ge aya nini-nini ka imah abdi. Geus kolot lah, geus teu layak hirup lah. Kan kieu ngomongna, ka haji cager sedeng cik aing. Dasar aing ngarak datang ceramah yang molor diajak nata jahat. Pugu mama cenah nasi buku kieu-kieu teuing maksudna kumaha mah? Heueuh aing mah boga salaki hiji ge leungit palid.
Ai anak ka mana nu opat beak diborongkeun pake nyeun imah ji jeung. Haju ieu aya naon atuh aing mah cenah naik curhat bae ka haji. Aing pan geus kolot ieu geus level 6. Haju sesa hirup aing ku aing hayang dipake maca Quran. Ngeun ieu masalahna pan ieu metik eueuh gigian ieu. Jadi makhraj hurufna teh rekeun bener. Haju ka dieu rek naon? Heuh pan aing hayang maca Quran ngaderes tiap waktu. Pan aing makhrajna teh bener mah aing isin. Haju heuh aing minta cai ka sia, minta barokahna supaya huntu aing jara di deui. Cing aing teu boga pikiran ieu mah kolot-kolot. Daripada ganeng geus ku aing bere cai saakua di jampean, inumnya cik aing di imah samingguan. Haju balik. Aing di jalan kiih. Poho cai ti aing pake cebok. Atuh pan huntu jara di dihandap. Enggeus udah dibayang-bayang enggeus. Anfusakum wa ahlikum naro. Jagaannya keluarga tina seneraka. Kumaha ngajagaana? Laksanakeun nu dititah ku Gusti Allah, fardu jeung sunah. Haju jauhkeun nu dilarangan ku Allah, haram jeung makana abdi titip hayang teu nyenangkeun Nabi Muhammad. Maafkan orang yang pernah melukaimu. Maafkan orang yang pernah menyakitimu. Naon? Ieu naon sih ieu? Aing mah ieu rada mangmang ieu. Ieu sabenerna nu hadir jelema kabeh apa lain sih? Sia abrug-abrugan ke cacahan ahlak, ya ahlakna mah eta. Maafkan orang yang pernah menyakitimu. Edan. Mantap ngakan seblak meureun. Ieu pan ieu nu hese karapa? Anu ngaji beurang peuting kitab salemari ge can puguh bisa ngamaafkeun kasalahan bat. Komo lamun inget kana kanyerina sasapaan 7 mulud. Haju batung datang lebaran minta maaf. Heeh ku aing dimaafkeun ngan awas ulah deudeuyeun. Maafkan orang yang pernah menyakiti. Ieu mah aya meureunnya second. Dipisah ku salakina menang 2 tahun salaki popotongan datang ngiriman duit ke anakna beuh kuat ngagebrukeun panto najis aing geus balik jalan mana duit tadi cokot ye teu jelas. Atuh nu geus mah geus bae meureun eueuh warisna eueuh jodohna kita kan masih bisa bersama walaupun tidak suami istri tapi kita masih bisa bersahabat. Kiu. Nu kadua da kan ieu larangan Rasul ieu. Larangan Rasul eta urang ulah dendam. Tuh kadenge. Tah kala luar pan lain oraitana. Pugu aing ngomong eta manan kitu ge. Nyeri hati cena ya. Ada luka dalam. Bukan luka dalam, luka yang tak berdarah. Allah. Dendam eta larangan Rasul. Ibu muludan berang penting, tapi ngalanggar nu dilarang ku Rasul. Atuh bohong cinta Rasul, bohong. Lagi namanya Nabi salam aing geus mahalul qiyam doang anu sok ieu teh sok ya Nabi kagak ada curi. Bu, keur maca selawat dodong nu nya.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta mishu suduri ya Nabi. Ya Rasul, Ya Habib salam, salawat. Sayyidina Anas bin Malik pernah ngomong kieu, seumur hidupku aku bersamanya, bahagia rasanya. Tapi ada satu yang paling membekas yang mustahil aku bisa lupakan. Ketika Rasulullah menepuk pundakku seraya berkata, Ya bunayya, idza qaddarta an tusbiha wa tumsiya laisa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al wa dzalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Cik Rasul kasayna Anas bin Malik, ya bunaya kase pinter bager anak king gitu Rasul masantun. Padahal lain anak pribadina kase pinter bager herang gerakan dia. Urang ge lalaki kajenting gede adat. Sungutna doang anjing kesrek di luar jawara. Coba lamun asup ka imah jadikan baiti jannati, rumahku adalah tempat kembali ternyamanku. Kumaha carana mun ngobrol jeung pamajikan kajenting di luar kasar, di imah mah sing lembut sing halus ka pamajikan mah, sebab pamajikan mah makhluk halus. Jadi anggap bae kuntil anak. Kan jurig paling loba jurig bikang. Kuntil anak, pocong mumun, hantu jeruk purut, suster ngesot, nyi blorong, si manis jembatan Ancol. Jurig lalaki mah hiji genderuwo, ai tuyul incu eta mah. Bisa bae ka aing bisa bae ka di mah peci aing ngadoakeun bae aing mah hampuran bae aing mah kajenting main ngadoakeun bae aing mah ngadoakeun panjang umurnya ke batur mah geus pare tinggal teteh bae nya lebok cekek habak. Nggak cicing ya Rasul ya dengekeun ya. Jadi abdi mah moal nyaritakeun tentang cerita muludan, nek nyaritakeun tentang substansi daripada perayaan Maulid Nabi. Naon substansi? Eusina nu ngaku cinta Allah cinta Rasulullah buktikeun lain ku marhaba bae, lain ku salawat bae. Tapi ku pattabiuni buktikeun urang ngalaksanakeun nu diparentah ku Nabi, ngajauhkeun nu dilarang ku Nabi. Ya Nabi rek ngomong ya, dengekeun ya. Ya aing doang jelema gelo ngomong sorangannya. Idza qaddarta an tusbiha wa tumsiya. Wahai Anas bin Malik, jika engkau mampu hidup tak usah lama, 1 hari saja dari pagi hingga petang, laisa fi qalbika ghishun li ahadin, dalam hatimu jangan sampai menyimpan rasa kebencian dan dendam kepada siapapun. Faf'al, lakukanlah karena itu adalah perilaku keseharianku. Jadi mun hayang nyenangkeun Nabi Muhammad,
dina hate ulah boga dendam ka jalema, ulah hewa ka jalema, nu enggeus mah enggeus bae, biarkan anjing menggonggong namun kapila tetap berlalu. Ka aing ge sok aya nu ngomong ka haji ulah jok deket jeung jalema eta tukangeun mah cenah ngagogoreng ka haji, cik aing teuing berarti aing nambah follower. Bayangkan coba, dia sampai berani meluangkan waktu hanya sekedar untuk membicarakan keburukanku. Seberharga itukah keburukanku bagi dia? Keburukanku saja dia bicarakan, apalagi kebaikanku. Ya sudah, dibikin enjoy. Dipuji jangan terbang, dicaci jangan tumbang. Ada kalanya kita butuh untuk jatuh agar tahu siapa yang mengulurkan tangan, siapa yang tepuk tangan. Jangan paksakan orang lain untuk menyukaimu. Kalau dia cinta pasti nyari jalan, kalau tidak cinta pasti nyari alasan. Kiu kiu. Urangnya lalaki mun nganjang kanu bikang aya kodean, mun ngajak seuri berarti bogoh, mun baeud bae berarti hayang ngising ditahan. Cenah baeud teu hayang, ku hayang ngising ditahan. Dulu senangnya ulah dendam, ulah hewa, ulah benci, nu enggeus mah enggeus. Cenah batur ka urang ngomongna kasar, urang mah ulah. Oh kadenge dada eungap, ieu kunaon ieu orang tanah kalaluar kieu. Ongko repeh bae ieu, sakali ngomong salah. Kadang iya nini dada eungap. Edar galak koreng detik-detik ya. Sing sehatan mah nya. Atuh lain meleng bae aing. Aing gorowok dada eungap. Senep kana hulu angen. Sia hajat aing nu capek. Dimulai urusan sholat ondang aing nu capek. Masak aing nu riweuh. 3 poe ngambil antem mandi. Beres hajat boro-boro dibere duit 1 juta, beas 3 deka. Aing dipitnah babasan aing nyokotan oreg bae. Nyeri. Nah. Ulah dendamnya. Ulah hewanya. Ulah hewanya. Ulah hew. Doang Kangjeng Nabi mun naik ka masjid sok diciduhan ku Yahudi. Palebah Yahudi gering mah ditoong. Tuh dadae kanan cenah. Di bejaan Kangjeng Nabi mah kitu diciduhan ku Yahudi. Pas ngadenge Yahudi gering ditoong dadae kanan. Hewanian ini kan Nabi Muhammad bagor udah bol mau aya wapakan. Coba mak tong na tonggong na aya batu baterai. Dadae kanan cenah. Talangas amat. Boma minantuna ge beak diusir ieu. Gusti, manya sing cageran bae manya. Mak asal hirup bae ha. Nah, geus mulai kalaluar tah. Dada eungap. Dadae kanan. Kalaluar deui nu anyar geura ge ora itaneuh. Abdi mama ulah sesentak ka abdi. Abdi mah nyampaikeun doang ti Kangjeng Nabi. Ya Allah. Tuh kumaha teh kadang enak kana speaker. Berarti ka aing nganggap torek. Ieu Ki Aljani coba ieu sentimen amat ieu. Ai ka kiai nu pertama bararagu sungutna. Ai ka aing nu jauh ieu kumaha sih ieu sungutna ieu? Aduh, waduh, teu adil ya dak ya, curang. Deuleu, ku kadenge bae cenah ku ceulina. Berarti nganggap ceuli aing sombong gitu lain. Gusti, nasib beureun lah. Geus tapakuran bae nu geus mah geus bae. Aya hakan eueuh puasa paeh kuburkeun kitu bae geus. Geus kitu bae geus kitu. Cara nu heula bae, cara nu heula. Ganeng kiih tah ngolocor kana hulu anak. Deuleu miis deuleu. Ai nyebo jengkol.
Dala. Ngageruan panitia dala. Tapang balikin pempes sebenarnya. Enggeus iya. Oh mak, dadai kanan mah nya. Dek dibaca, dengekan. Pirak wae kudu nyabok jelema he. Kupingkeun mak. Ya sairana ge. Husu ورموه بالحجارة حتى قضبت بالدماء نعلاه. Aing nek nyanyi suara aing goreng izin. ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا فسأله ملك الجبال في إهلاك أهلها ذوي العصبية فقال إني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يتولى. Mata nak ketutupan. Wah, keluar deh jeung teuing-teuing ora. Ih nyeri beuteung. Atuh isingkeun. Teu jelas. Dengekeun Bu, dengekeun. Iya aing malain bobodor aing mah ngaji. Jelas aing mah. Eta bae nu teu jelas. Dadai kanan. Kolot-kolot kereng. Kakang jeung Nabi dadai kanan cenah. Allah, asal hirup mah mak. Jara rengkel. Geus mati mah paruyang. Mana hujan bae, mana pamajikan emen bedul doang. Ayo di dia manggih musuh di ini. Masyaallah Gusti dosa dagan masyaallah. Waromauhu bil hijarah. Haji Asep mah ceramah ka dieu, diangseuhan. Dibere cai, dibere tisu, hitung-hitung es teler kemarin. Ih kode jadi le, hatena suujon bahenya. Iya buluan teh hatenu iya buluannya. Haji Asep mah datang dimuliakeun, diangseuhan. Nabi mah datang ceramah di baledogan. Waromauhu pada maledogan eta orang Thaifhu ka Nabi Muhammad bil hijaroh lain make tapai make batu teka bayang aing pernah aya dia nu ceramah di baledogan ku cangkang aku coba jajal mun teu hibar ku aing tenda-tendana hatta khudibat biddima inaklah Nabi di baledogan make batu atuh garetihan sampai ngocor ka handap getih ngecelak summa ada ila Makkah hazina haju Nabi balik atuh merenek ceramah tadi tarima balik be aing ge mun tadi tarima balik deuleu ulah dendam cenah deuleu ka aing teh nya ku hewa teh meureun nya neangan salah aing bae teh pung aing keur ngabahas lapan balik tadi tarima mah balik Fasi dendam dah aja. Fasa'alahu malakul jibal di jalan panggil jeung malaikat cik na malaikat saha eta Muhammad nu wani-wani maledogan maneh sampai getihan tuh urang Thaif hayang dikumahakeun Muhammad ku aing ditangkubkeun ieu lemburna
Kumaha cik Nabi, faqala inni arju ayyukhrijallahu min aslabihim mayyatawala. Ulah dikukumaha karunya, ulah dipaehan karunya, ulah disiksa karunya. Kenteuing nu geus mah geus bae. Ayeuna cenah nu ayeuna maledogan, aing mah neta bae panjang tali aisan. Nu ayeuna teu iman ka aing, nu ayeuna maledogan ka aing, sugan ke anak incuna mah ariman ka aing kitu. Jadi panjang tali aisan. Ayeuna dititah salat teu daek, ke isuk ditah deui sugan daek. Nya. Ayeuna cenah ngomong dadaekan sugan itu mana. Ya, mun Haji Asep ya. Mun Haji Asep balik ceramah di dia, mobil aing ngompesan misalnya. Haji datang Kapolsek Pasar Kemis, ditanya ku Kapolsek, "Kenapa itu?" Ku urang ranya, "Hayang dikumahakeun." Ulah dikukumahakeun dibom bae ceuk aing. Paingan aing teu diangkat jadi nabi, aing mah gede adat orangnya. Tuh nabi mah teu dendam. Nu enggeus mah enggeus panjang tali aisan. Allahu Akbar. Ya, mun hayang nyenangkeun Nabi Muhammad hiji ulah den cikang jeung Nabi laisa fi qalbika ghisun li ahadin. Sapoe bae jajal hirup ulah dendam, ulah hewa ka batur. Pu urang mah teh hewa bae. Nya dendam. Urang mah kasalaki ge alhabatan ka setan. Eta lamun geus pasea jeung salaki poho. Salaki alhabatan musuh. Salaki mah sahuap, pamajikan mah 3 huap ngomong. Ih. Eta lamun pasea coba direm sungut eta. Eta salaki sia eta lain musuh sia he. Eta nu dihareupeun salaki sia lain Firaun. Atuh nu geus manggeus bae sia. Imokot menta taala. Pan meureun pamajikanna Nyai Hasem di Kuniran. Tuh kan. Cik salakina, "Neng, kumaha tadina ieu sayur Hasem di Kuniran?" "Ha, sia mah bisana maina bae. Uyuhan dia datang langsung bare nyato. Sia mah teh nyaho nyeusehan anak, sia mah teh nyaho mandian anak, teh nyaho nyetrika, sakitu bae geus cik ieu mah tuh hakan-hakan bae. Ai hayang hakan, teu ngeunah satkan, ulah sok ngomong jeung nyeri ka bikang mah." Hayu salakina malotot bae. Ieu pamajikan aing kasurupan tah naon. Atuh biasa bae, biasa bae. Atuh hampura ka pugu tadi poho. Jaka merek ngasupkeun eta ditelepon ku kakak, hayu salah ngasupkeun di Kuniran kitu. Jelas. Kami juga laki-laki punya mata, punya hati. Laki-laki juga sama akan keluar air mata kalau dicolok matanya. Makanya hampurannya salaki ulah sok dilawanan. Pamajikan mau lain lawanan urang moal meunang. Bikang mah lawanan malaikat Ijrail. Cekek habak. Abdi bege mun pamajikan ngomel tara dilawanan. Sok tebokeun bae beungeutna. Cik aing ieu pangeran kaur bae nyiptakeun sianya. Pamajikan cerewet atuh watak bikang mah kitu. Kan bikang mah sungutna ge 2. Sungut luhur jeung ngajak pasea, sungut nu handap jeung menta hampura. Ulahnya. Kiih gerage kiih moal tahu. Gerage iya hampura pokona mah bau jengkol bae isuk mah gerage karpet. Geus dengekeun. Pasea mah pasea bae ulah sok kamalinaan nya. Jaeta nu dihareupan ku sia salaki sia. Yang tidak punya pertalian darah tapi dia mati-matian bekerja agar kalian bisa makan. Aing bae ge beurang peuting duang tuyul diliarkeun, balik mah setor. Aing nyempilkeun duit 100.000 dikodokan bisi ka seuseuh. Diasupkeun kana utang jengkel. Geus nya. Paham? Ya, salaki mun pamajikan pan bikang mah tah lamun geus ngamuk eta
kebun binatang keluar kabeh. Kasalaki anjing sia. Cukup jawab kieu, ngeunahnya ditumpakan anjing gitu bae. Ulah sok dilayanannya. Gitu bae, gitu bae. Si setan sia, kok mau kamu nikah sama setan gitu bae. Si jurig sia, kok bisanya dikawin ku jurig anakna jelema. Gitu bae nya. Nu kadua mun hayang nyenangkeun hate Nabi Muhammad ulah sok ngadahar hak boga batur nya. Pan urang mah lamun diamanatan omongan datang ka ditu mah nambahan. Mun diamanatan duit beda datang ka ditu ngurangan. Wow, ada yang tersinggung. Sorry, bukan status aku yang berlebihan, hati kamu saja yang terlalu baperan. Cicing, ulah sok ngakan hak boga bat. Guru kami pernah meuli embet di pasar kambing. Embet jeung kambing eta kenanya. Nah, geus kitu mah nyana neangan botol aqua nu kosong, terus dipotong dua, tah nu sapotong dibelahan sisi-sisina. Haju diasupkeun supaya mahi karena sungut embe. Si aing eta embe make masker bah. Sia masker naon sia? Ngahaja ku aing nu mantak di asupan cangkang aqua, bisi ku aing di pasar dibawa ka imah tanpa satu kangen aing pan ditungtun ku aing. Lamun ku aing teu ditutupan cangkang aqua bisi di jalan ngakan jukut tina taneuh batur. Tuh jalma soleh mah sungut embe ge dijaga barang hakana. Sia mah sungutna jigana pager ge mun lembek mah dieu teureung pugu geus menang snack ngakan snack batur ai ditanya pan sia ge boga ieu mah jeung anak aing terkodek ulahnya ulah sok ngakan hak boga geus sakitu bae nya. Jadi ulah dendam, ulah hewa, ulah benci kasasaha. Nu kadua, ulah sok ngakan hak boga hakan nu urang bae. Nya. Ngaji ge seubeuh sakitu dua bae ge seubeuh. Geus penting bos. Saur Nah. Kanjut pamali. Nya, ngunah hampura mah nya, hampura ya. Untuk semua orang-orang tanah maaf ya. Parah cenah deuleu. Ieu hampura bunya hiji pokona makan jenting ieu. Ieu sebenarnya mah aing ngaji sieun nyelak ieu kana hulu angan ieu ya. Ieu nyelak ieu. Sing hade nya, sing hade, ieu sing hade. Haju mun unjam injem pulangkeun deui. Ieu mah geus aing nginjem tiung sia bae ge. Tuh kadenge pan geus janjiannya urang make baju hideung tiung hejo cik nu ieu aing mah baju hideungna mah boga teu boga tiung hejona aing mah boga tiung hejo teu boga baju hideungna pan eta siling injeuman teh leng bae dipulangkeun mulu dareup nya saurut-urutna bae nya ganeng ya tuh kala luar kepentingan mah Jahawati ismeureun nya maklum bae lah obatna karak beak tadi puguh sing cageran mah nya nya masyaallah asal hirup bae mah nya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.